Aya. Rek meuli teh. Oke, siap. Apa di desa? Akhirnya saha? Atta Halilintar. Ter. Ais, Atta Halilintar. Rek dipatola moal. Halilintar mah. Mang. Ketek. Rek nanya bae. Eh, sok. Ari ieu Basreng di mana, Mang? Basreng nya di pasar atuh. Pasar mana? Pasar mana? Rek pasar Cibaduyut kos. Ari ari iya anu beureum naon? Ya sasis. Sasis. Eh. Sasisna sabarahan? Seribu. 1000 ari eta Basreng. Basreng 1000. Lamun ieu Mang. Ieu nya Eh. make Indomie, Ya, Indomie, mie. Make mie, Ah. terus make siomay, terus diladaan. Ya. Sabaraha Mang? Goceng. Goceng. Lamun dua? Ceban. Ceban. Oh nya ceban 10.000. Eh, 10.000 bener. Lamun ieu Mang, lamun dikeresekan jadi sabaraha? Dikeresekan ya sarua we lah bae 10.000 lah. Ari Mang kita lami. Nah, lami ya 5 tahun saya jualan. Oh, 5 tahun ya. Oh. Gelo. Rek rek bali naon? Seblak Mang, nanyakeun heula seblak. Oh, seblak. Ah, seblak soalnya. Lamun ieu sabaraha Mang? Eta 2.000. Oh. Terus ari ieu siomay anu warna koneng 2.000. Ah, sarua 2.000. Oh, nya geus atuh Mang nya gini teh lah. Eh, mau jadi meulina? Moal deh. Biasa.